ari jaiz mah munfasil, ari wajib mah muttasil. Sareng heula kaidahna? Wajah isun wajun Masun in kursil Kulun pikir mati Wahadamun kasir Lamun datang mahal Bisa kalimah santong leuwih ti lima harkat sote lamun nuhi awasna imam hafas wa idza aulama alaihim alaihi aya ieu disukunkeun bari samemehna di patakun ati ieu iya teh naon namina harap in ari min teh naon Leles maksud leles teh kumaha? Aya kahesean kana eta keur nyebutkeun alai, ta keur nyebut ikna posisi letah di mana? Di handap, beda jeung ngucapkeun iya di barisan. Iya, iya eta mah letahna ka mana? Kaluhur da iya, kaluarna dina tengah letah. Alai namina teh harap harap lin ari harap lin teh sadayana aya dua hiji iya pae bada jabar dua wau pae bada jabar sareng heula kaidahna dina tuluyan kaidahna teh aya bahasa manlin lamun ngaosna diwakokeun panjangna teh cara manehari disukun heula dina alai ieu teh harap lin lamun diwakokeun jadi madin atawa henteu jadi madin atawa henteu teu naon sababna sabab huruf anu sababna haraplina sabaraha hiji dua huruf nu sababna haraplina aya dua da haraplin bisa jadi madin sote lamun teama huruf anu sababna haraplina sabaraha hiji bari diba risan hurufna hiji bari diba risan tah eta syaratna teh haraplin anu bisa jadi madlin teh syarat sabada haraplina aya hurufna sabaraha hiji bari eta huruf teh diba risan ayeuna sanajan hurufna hiji tapi disukunkeun sapertoskeun walau walau ya mah harapin ukurnya salah contoh jadi pengacang tenang tipe yang teh entos nantelah masa ufi utama seher umok ah masa ufi bener ya masau tadi gak sama saunya ah masau kira fokus sore masau sabada harap nih nanti ayah huruf
bari hurufna teh hiji, ngan beda ieu mah teu jadi harap lit. Naon sababna? Sabab disukunkeun. Sabab disukunkeun beda sareng alaihi. Nah, alaihi juga sabada harap lima aya hurufna hiji ngan beda lima risan. Janten kasimpulanana haraplin bisa jadi madmin lamun diwakopkeun teh sarang hiji sabada huruf halam haraplina aya hiji huruf. Ieu ge bisa lamun sarat aya tahu unggul mah. Nu kadua huruf anu hiji teh kudu dibarisa sapertoskeun alaihi jadi alaihi. Masau teu bisa jadi masau. Tetep wa ieu mah haraplin. Naon sababna? Sabab hurufna disukunkeun. Ari dina alaihi pangna teu bisa jadi madlin lamun diwaqofkeun. Naon sababna? Sabab hurufna dua. Ieu mah hurufna dua kulantaran hurufna dua lamun diwaqofkeun teu jadi madlin. Jadi kaidah madlin lamun ngaos diwakopkeun panjangna teh cara man arin disukun jang kana lapan alaihi mah teu berlaku. Da di dinya dicontohna lagi contohna lapan minal qaum ra'yul ain lamun tewakop lain mani dicontohna kaumnya kaumi sama dengan harap lima ayah hiji huruf bari lima risan atawa ra'yul aini ieu ge sami ayah hiji sama dengan huruf lima ayah hiji huruf bari lima risan atawa minal kaum sareng ra'yul ain mah lamun diwakopkeun janten naon janten madli alaihim di dia ayam paeh mayunan huruf qaf namina teh ir irhas dan irhas sa pawi namina teh irhas sa pawi walapal kehela mimpai nalika mayunan huruf hijaiyah anu sabaraha anu 20 anu 20 8 kunaon 28 huruf hijaiyahna.